kitab buka, kitab hidayahnya buka. Udah jangan boga. Hah? Ada tuh kok. Tadi tuh kamu ngasih. Anyuk, kayak itu. Ayo. Ini aku lah kamu ngasih. Kitab. Jangan gaduh. Anak-anak yang belum punya, ayo ke Mang Asep ke sana. Ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu Mustashirun, Quran nyumpun ger.
qalbihi dina hatena eta jalma lika kata halihi kana lemah hatena eta jalma wa khissata maqsadihi yang kana hina tujuanana eta jalma fahada makata hari ieu jalma minal mukhatirina eta tetap di golongan jalma-jalma anu pika hari wangun fa in ajalahu paparinan taubat eta jalma lir taubati bikin taubat qabla hululil ajali samemeh datangna ajal wa atofa jeung ngumpulkeun eta jalma ilal ilmi kana ilmu al amala bil ilmihi wa ilmuna eta jalma
ulah madkhalin kana saban-saban tempat asub raja'a ayak dia karena miharap bisa nyumponan eta jalma minat dunia ina dunia wa qarahu kana pangabutuhna eta jalma wa huwa sedengkeun ari eta jalma ma'adzalika sarta kitu gorengna niat yudmiru eta nyumputkeun eta jalma fi nafsihi dina dirina eta jalma annahu kana sanyanyana eta jalma ikdallahi diukuh Allah bimakanatin eta tetap dina darajat anuluhun litisamihi karena make cirina eta jelma bisimatil ulama'i ku cirina para ulama wa tarasumihi yang mangrupana yang make rupana eta jelma birusumihim ku rupana ulama fizzi ina hiasanana wal mantiki fizzi dina pakaianana wal mantili jeung dina omonganana ma'ata kalubihi sarta sosorohonna eta jalma ala dunya kana dunya naonana zahiran zahirna wa batinan jeung batinna fahada makatah ari ieu jalma anu katilu minal halikina eta tetep di golongan jalma-jalma anu cilaka wa minal hamqa jeung di golongan jalma-jalma anu kumprung al maghrurina sapirang-pirang anu katipu idzir raja'u karena ari harapan munqati'un idzir raja'u karena ari harapan salametna eta jalma munqati'un idzir raja'u karena ari harapan munqati'un eta anu pegat antaubatihi dina tobatna eta jalma lidhonnihi karena nyangkana eta jalma annahu kana sanyanyana eta jalma minal muhsinina eta tetep disawarehna jalma-jalma nu migawe kahadean wa huwa sedengkeun ari eta jalma ghafilun eta nu poho an qaulihi ta'ala dina dauhan Allah ta'ala maknana wallahu a'lam ya ayyuhalladzina hei ingat sapirang-pirang jalma anu amanu iman maranehna lima kunaon takuluna berwani-wani ngomong maraneh makana perkara la taf'aluna anu geus migawe maraneh wa huwa ari itu jalma anu katilu mimman eta tetep di golongan jalma ola anu parantos ngadawuh fihim di maraneh na'man saha Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dauhanana ana ari kaula min ghairid dajjali tisalian dajjal akhwafu eta nu leuwih mikasieun alaikum kamarane minad dajjali tibatan dajjal faqila maka ditaroskeun wama yeung eta
anu langkung dipikasieun tibatan dajjal. Ya Rasulullah, he Rasulullah. Faqala, maka adawuh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulama usui nyaeta ulama anu goreng. Wahada jeung tah ari ieu penjelasan hadis di annad dajjala eta karena sanyanyana dajjal ayatuhu eta ari pamusrunganana eta dajjal al-idlalu eta nyasarkeun wa mislu hadzal alimi sedengkeun ari misilna ieu jalma anu berilmu wa in sorofa jeung sanajan ngalieuskeun manehna annasa ka manusa anid dunya dina dunya bilisanihi kuletahna eta si alim wa maqalihi jeung ku omonganana eta si alim fa huwa maka ari eta si alim da'in eta nu ngajak-ngajak lahum kamaranehna manusa ilaiha kana dunya bi'amalihi usapirang-pirang pagaweanana eta si alim wa ahwalihi jeung sapirang-pirang tingkah lakuna eta si alim walisanul hali jeung ari bahasa kaayaan afsahu eta nu leuwih jelas min lisanil maqali tibatan bahasa caritaan wa tiba'un nasi jeung ari sapirang-pirang watep manusa ilal musa'adati kana mantuan bil amali dina pirang-pirang pagawean amyalu eta nu leuwih loyong minha tibatan eta mantuan ilal mutaba'ati kana nuturkeun fil akwali dina sapirang-pirang omongan fama makari perkara afsadahu anu geus ngaruksak kana eta perkara saha hadal maghruru ieu jalma anu katipu bi amalihi ku sapirang-pirang pagaweanana eta jalma aktsaru eta nu leuwih loba mimma dibatan perkara aslahahu anu ngabereskeun eta si maghrur kana eta perkara bi aqwalihi usapirang-pirang omonganana eta si maghrur illa yastajriu karena terjadi wani karena terjadi wani saha aljahilu jelma nu bodoh ala rohbati karena mika resep fid dunya dina dunya illa kajaba bistijra'il ulama'i ku merewanina ku ngawani kenana para ulama faqad sara maka teman-teman geus jadi naon ilmuna eta si alim sababan eta jadi sabab li jur'ati ibadillahi kana kumawalina hamba-hamba Allah ala ma'asihi kana sapirang-pirang kadorakaan ka Gusti Allah wa nafsuhu sedengkeun ari nafsuna eta si alim aljahilatu anu bodoh mudillatun eta anu ngulinkeun ma'adzalika sarta kitu tumannihi mere harepan si nafsu ka si alim wa turajjihi
Tumat nihi mere angen-angen eta si si nafsu ka si alim wa urajihi jeung mere harepan eta si nafsu ka si alim wa tad'uhu jeung ngajak-ngajak si nafsu ka si alim ila ayyamunna kana ngitung-ngitung eta si alim alallahi ka Gusti Allah bi ilmihi ku ilmuna eta si alim wa tuhayyilu yeung ngahayalkeun ilaihi ka eta si alim naon nafsuhu nafsuna si alim annahu kana sanyanyana eta si alim khairun eta leuwih alus min kathirin ibadan anu loba min ibadillahi di hamba-hamba Allah. Fakun maka kudu aya anjeun ayyuhal talibu hey jalma anu niar ilmu minal fariqil awwali eta tetap ti golongan anu kahiji wahdar jeung kudu sieun anjeun antakuna kana aya anjeun minal fariqis tsani eta tetep di golongan anu kadua fakam maka loba pisan naonana min musawwifin jalma anu ngengke-ngengke kana tobat ajalahu datang ka eta musawwif naon al ajalu ajal qabla taubati meme tobat fa khasira maka rugi eta jelma nu ngengke-ngengke kana tobat wa iyyaka jeung kade anjeun summa iyyaka tuluy kade pisan anjeun hatta guna dina aya anjeun minal fariqis tsalitsi eta tetep di golongan anu katilu patahlaka maka cilaka anjeun halakan kalawan kacilakaan la yurja anu teu diharepkeun maahu sarta eta cilaka naon fala huka kabagjaan anjeun wala yuntadaru yeuh teu didagoan naon salahuka kasolehan anjeun fa'in kulta maka lamun ngucap anjeun fama maka eta naon bidayatul hidayati ari bidayatul hidayah diujar riba bikin ngabuktikeun kaula biha weta bidayah nafsi kana nafsu kaula fa'lam maka kanyahokeun ku anjeun anna bidayataha kana sanyanyana mimitina eta hidayah zahiratut taqwa eta anu zahir eta pagawean anu zahir dina katakwaan wa nihayataha jeung puncakna eta hidayah batinatut taqwa eta pagawean anu batin dina katakwaan fala akibata maka teu aya akibat anu terpuji illa bittaqwa angin ku katakwaan wala hidayata jeung teu aya hidayah pituduh ti Gusti Allah illa lil muttaqina kajaba pikeun jalma-jalma anu takwa wa taqwa jeung ari ngaran takwa ibaratun eta hiji peribahasa anin bisali awamirillahi ta'ala dina ngalaksanakeun sapirang-pirang parentah Allah ta'ala wajtinabi nawahihi jeung ngajauhan pirang-pirang larangan Allah fahuma maka ari eta ngalaksanakeun parentah Allah ngajauhan larangan Allah ismani eta dua bagian waha jeung ingat ana ari kaula
usyiru etarek mere isyarah kaula alaika kanjen bijumalin kalawan gurat badag muhtasaratin anu diringkas min zahiri ilmi taqwa dina zahir ilmu taqwa fil kismaini dina dua bagian jami'an degesna sakabehna wa ulhiku jeung ngagabungkeun kaula kisman kana bagian salisan anu katilu liyasira supaya jadi naon hadal kitabu ieu kitab jami'an eta nu ngumpulkeun mughnian tur anu nyugihkeun wallahu ari Gusti Allah almusta'anu eta nu disuhunkeun pitulungna. Jika dia nyahulah ke hartos ibu mangtis ke hartos jadi nudembe di aos teh jalma nunyiar ilmu teh kabagi tilu golongan yukur nyaritakeun jelma nu sok ngaji nu getol ngaji nu getol ka majlis taklim huh? Orang yang mencari ilmu terbagi tiga golongan. Golongan yang pertama faizin, orang-orang yang beruntung dunia dan akhirat. Golongan yang kedua mukhatirin, orang-orang yang dikhawatirkan kecelakaannya di akhirat. Yang ketiga golongan halikin yang celaka kelak di akhiratnya. Kartos. Kita keur nyaritakeun saha? Nu sok ngaraji, teu nyaritakeun nu teu ngaji, henteu. Ieu mah nyaritakeun anu sok ngaji. Aya jelma ongkoh ngaji tapi cilaka ke di akhiratna. Nauzubillah min dalik. Kumaha itu terang ngaji? Teu kudu nyaritakeun terang ngaji mah. Positif cilakana teh. Lamun jelema teu daek ngaji bakal cilaka teu kudu caritakeun deui kitu mah. Ieu mah nu sok ngaji, nu katingalina unggah isuk-isuk ngaji, Quran dibaca, heh, maca Quran, maca tafsir, tapi di akhiratna cilaka. Nauzubillah min. Jangan sampai kita dari golongan orang-orang yang celaka. Ya, nuka hiji jelma nu ngaji bagja dunia akhir. Nu golongan kedua jelma nu ngaji pika hari wageun dina kacilakaan. Ibaratna ieu jelma teh aya dina gigir jurang, di sisi jurang. Mun jelma diuk di sisi jurang. Deket karena cilakana deket. Nah, nu kadua golongan nu ngaji, nu sok ngaji, santri minangkana. Tapi cilaka ayana dina gigir jurang neraka. Deket karena cilaka. Nu katiluna aya jelma daek ngaji tapi cilaka ke di akhiratna. Nauzubillah min. Naon nu jadi sabab? Naon nu jadi sabab cilaka? Hiji sabab nama gorengna paniatan. Gara-gara goreng niatna cilaka di akhiratna. Gara-gara naon? Goreng pani salah paniatan dina ngajina. Ya. Atak omean jebulak balik jumlah niat teh lain ukur diapalkeun da teh. Kudu dilenyepan ku urang nya jumlah niat ngaji sadayana tujuh teh keur dilenyepan ku urang bisi urang salah niatna ini ti imah kana ngaji teh bilih lepat nya adak diomean terus dibulak-balik teh supaya kakontrol tujuan urang niat urang dina talabul ilmi karena sadayana santri hees kati. Jadi jelma nu nyar ilmu kabagi tilu golongan. Tilu golong
jelema nu sok ngaji kabagi tilu golongan. Hiji golongan faizin, nyata jelema-jelema anu bahagia, orang-orang yang bahagia di dunia amnya, bahagia di akhiratna. Nu kumaha nu faizin teh? Nu tujuan ngajina hayang dipikaridho ku Allah. Memeh manehna meunang bahagia ke di akhirat, di dunia na hirupna bakal pinuh ku bahagia. Di mana jelema nyiar ilmu na tujuanna hayang dipikaridho ku Allah. Memeh pangih jeung kabahagiaan ke di alam kubur, memeh pangih jeung kabahagiaan ke di akhirat, di dunia na hirupna bakal pinuh ku bahagia. Saha nyata jelma nu nyiar ilmu na karena miharap ridho Allah. Hayang dihampura dosa ku Allah, hayang menang rahmat Allah, hayang menang ridho Allah. Tah tujuan ngaji na teh kitu. Hiji tah nu kitu bagja, ya. Bagja salamet nu kitu. Di dunia na salamet, di akhirat na salamet. Di dunia na untung, di akhirat na untung. Itulah golongan yang pertama. Mudah-mudahnya urang sanasing kalambetkeun golongan anu kahiji. Jelma-jelma nu nyiar ilmuna karena miharap ridho Allah, kengen kabagjaan salametan dunia sinarang akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilal marjuan ma'ar rabbana anfa'na rabbi alimna alladhi anfa'na rabbi fakirna wa qarama. Rahmat sadar.